Dongeng bahasa Sunda carita ngeunaan budak sangsara. Dina hiji mangsa aya budak awewe umurna kira-kira 5 tahunan. Indungna geus paeh, bapana boga deui pamajikan. Sabuat bapana keur nyacar pihumaeun. Eta budak ku indung terena sok dititah ngalacai ka tampian. Dibahanan kele totos. Demi keur usum nyatu, huluna sok dibalur ku remeh. Hiji poe budak teh keur ngeusian kele bari kakawihan. Indung hayang nyatu, kele teu daekeun pinu. Bapa poma ulah jongjon, eta nyacar pihumaeun. Unggal poe eta budak teh kitu bae. Ari bapana ana datang tina pagawean teh sok burit. Tuluy nanya ka pamajikanana, pokna budak teh geus dahar. Ceuk indung terena. Enggeus geuning remehna oge mani pinuh kana hulu-huluna. Unggal-unggal bapana indit kana pagawean. Anakna tuluy kacai deui. Pok ngawih deui. Indung ulah paeh, kakula tanya nu nyaah. Indung tere malur remeh, bapa sok kapi andelan. Tuluy budak teh kelena dipiceun. Geus kitu manehna mapai-mapai tampian ka girang bari ngawih. Indung hayang nyatu. Geus tepi kana tangkal loa gede pisan, buahna huruh-huruy, di luhurna aya areuy bulat beulit. Tidinya eta budak naek mapai kana areuy. Barang nepi kana dahan, buahna tuluy diasaan bari ngawih. Amis teuing buah loa asa kejo indung tere. Ngawihan eta budak melas melis. Menang 7 poe, 7 peuting dina luhur kai. Amis teuing buah loa asa kejo indung tere. Jurik sia geura nyangkir, barahala geut nyingkah. Seungseuredan ulah deukeut aing budak keur sangsara. Dina luhur kai eta budak kaheesan. Tidinya ngimpi aya indungna nyamperkeun bari ngomong, tapi rasana eta budak lain dina luhur kai. Kieu pokna. Anak ing deudeuh banget teuing, ulah pupus lain usum, ulah hilang lain mangsa. Nyai teh kudu wayahna, ulah turun deui ti dieu, abeh gampang neang nyai. Sakitu omongan indungna teh. Ana lilir budak teh inget keur nangkod dina luhur kai. Seug ngawih deui. Amis teuing buah loa asa kejo indung tere. Kaduhung teu boga indung, boga bapa sok tambelar. Kop jurik ing gerahakan, oray gede geut teureui. Kelong aing geura rau indung paeh teu jeung aing. Indung hilang henteu mawa, anak tinggal kasangsara. Ari indung terena mah beuki atoh bae ditinggalkeun ku anak terena teh.
kacaturkeun bapana ti huma geus datang. Nanyakeun ka pamajikanna, "Ka mana budak teh? Ngedeng atawa ulin?" Pok pamajikanna ngawangsul, Unggal penting oge tara daek cicing di imah. Ti barang ya kitu keneh boga anak teh bangkawarah temen. Pok deui salakina ngomong, "Masing nyaah ka anak teh. Masing geten ari ka anak tere. Ari bogoh ka bapana, kudu nyaah ka anakna. Di mana ayeuna budak teh?" Wangsul indung terena, Da kudu kumaha ari nyaah. Geuning mere barang hakan oge datang ka pinuh kana hulu-huluna. Bieu mah kacai jorna. cek indung terena bari baeut. Bapana indit bari rek mandi. Ari datang ka tampian teu aya budak teh. Ngan manggih kele totos bae. Geus kitu bapana cengkat bari nenjo ka girang. Ngadenge sada anu ngawih. Amis teuing buah loa asa kejo indung tere. Tu geunah teu boga indung, nalangsa teu boga bapa. Hulu di baluran remeh. Indung rusuh teuing pupus. Hilang henteu daek mawa. Kula hirup kasangsara boga indung tere bohong. Boga bapa sok andelan. Ieu indung kuring di luhur. Langkung-langkung aja nalangsa. Kuring henteu barang hakan di bahanan kele totos dieusian henteu pinuh. Kadenge ku bapana ti handap. Budak teh keur ngawih bae. Bapana tanggah. Ana dipelong terang nu ngawih teh anakna. Atuh gara-gero bapana ceurik jeung ngagupayan ka luhur. Bari ngomong kieu, "Dedeh teuing anak bapa geura turun. Ieu bapa datang. Ngahumaso teh ajangeun nyai. Geulis-geulis. Geura turun. Ieu bapa mapagkeun." Kitu ceurik bapana tanggah bari ngagupayan. Rek naek ka langkung hese kawantu gede tangkalna. Jongjon bae budak teh ngawih. Indung-indung hajang hayang nyatu. Bapa hayang barang hakan. Bapana tanggah bae. Ieu tungkul-tungkul bawaning nyaah ka anak. Budak teh naekna beuki luhur. Ana tungkul bapana tuluy maot tina kaedanan ku anak. Tidinya eta budak teh turun. Tuluy bae leuleuweungan tepung jeung ratu Aul Hindi. Pok Ratu Aul Hindi, Ieu manusia ti mana? Ti bareto aing hayang ngahakan budak ceurik ayeuna manggih. eta budak ceurikna beuki bedas. Bari nyebakeun maneh. Pokna, Jurik seuk bae kula gerahakan buuk salambar getih satetes ulah aya anu disesakeun. eor manuk disarada dina luhur tatangkalan. Pada milu ceurik kabeh walas ningali manusia. Dudut mang nuduhkeun jalan. Heulang pada nalalangsa, ekek pada nyeri hate, julang pada milu melang, sarta barina papatah.
Manusa ulah rek di jalan kadinya. Mulang deui kana urut di jalan tadi. Mulang deui eta budak teh dina leuweung. Dongkap kana huma. Ngiuhan dina saung kosong bari ceurik regah-regih sasambat bapak-bapaan. Jol anu ngunder wawuh jeung bapana. Ceuk nu ngunder teh montong ceurik bapa sia geus paeh, indung teres sia geus kabur. Anggur hiap urang balik jeung aing. Budak nyamperkeun tuluy dibawaku anu ngunder. Mangsa harita eta budak teh tacan boga ngaran. Sore eta budak kacai dua anjeung anu ngunder teh bari di mandian ngurub mancur cahayana. Geus kitu tuluy bae dengaranan Rara Tangis sarta tuluy bae di aku anak. Lila-lila eta Nyai Rara Tangis jeung indung pulungna sagala pepelakan lega pisan. Melak awi tambah jadi ngahumakeun teu kuhama. Eta Nyi Rara Tangis teu pisan ditinggal sabab gede darajatna. Sanggeus aya eta sagala pepelakan jadi kabeh. Kira-kira geus meunang 7 tahun eta budak dinyana. Rabul pada naranyaan ti unggal lembur. Kawuwuh Nyi Rara Tangis geus beger. Geulisna teh beuki teu aya tandinganana bae. Tatanggana pada kumpul. Cekcok anu silih cabok, ear nu silih carekan. Tidinya aya hiji aki-aki huntuna kari hiji deui. Boga duit 3 duit. Tuluy ka tukang gusar rek menta digusaran. Sanggeus digusar tuluy nempo ka Nyi Rara Tangis. Batan tegep mah anggur siga lanjam tatanen. Syuh gelutan incu silih dupak jeung anakna marebutkeun Nyi Rara Tangis. Tapi taya nu ngajadi ku sabab lain jodona. Kacaturkeun di nagara Bitung Wulung. Ratu Rangga Waringin miwarang ka 2 saderekna istri. Neangan pigeurehaeun anu geulis. Teu lila neanganana geus dongkap kanu geulis Rara Tangis. Ceuk anu neangan, "Nyai, disaur ku ratu." Nyi Rara Tangis reuaseun jeung indung pulungna ngadeg-deg. Ceuk piwarangan, "Montong rewas-rewas, hayu bae, urang indit." Gancangna angkat jeung indung pulungna. Teu kacaturkeun dina jalanna. Kocapkeun geus dongkap bae. Katingali ku ratu. Tuluy dicandak ka bumi. Sarta ratu sasauran, "Nyai anu matak diala akang aya karep anu mawi diangkir Nyai ku engkang rek dikawin." Gancangna ditikah ku ratu. Indung pulungna diangkat ratu sepuh jadi tukang nyimpen sagala barang-barang. Tah kitu kajadianana. Nu malarat kalaraan anu geulis teu indung teu bapa, hanteu dulur hanteu aki. Tungtungna sugih mukti jadi ratu. Berat beunghar teu makaja.